Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Al-babus salis wal khamsun fi bayani fadilati taubati. Bab ka-53 rek nyaritakeun kautamaan tobat. Japi padilati taubati ayatun kasiratun tos datang dina nerangkeun kautamaan tobat teh naon ayatun kasiratun ayat-ayat nu loba ayat nu nerangkeun kautamaan tobat na Al-Qur'an. Ka qauli ta'ala seperti daun Allah Ta'ala, "Watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Watubu sareng tarobat aranjeun kabeh ilallahi ka Allah jami'an bari sakabehna ayyuhal mu'minun hayy eling jalma mukmin lalakum supaya aranjeun kabeh teh tuflihun barakja kabeh An-Nur 2. Wa qaulihi ta'ala sareng saperti daun Allah Ta'ala, "Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsal lati harramallahu illa bil haqq." Walladzina sareng jalma-jalma la yad'una nu teu nyembah itu alladzina ma'allahi sarta Allah ilahan akhar ka pangeran anu saja. Walayak tuluna sareng tengah bunuh itu alladzina an-nafsa kana awak-awakan allati haramallahu anu tos ngaharamkeun sa Allah ila bil haq angin kalawan hak. Walayazuna sareng teu zina alladzina wa mayap ajung sing saja midamel man dalika kana itu yaduna yalqa mangka bakal tetemu apangih itu man asaman kana dosa yudoab Pamayap'al dalika yalqa yudha'ab mangka jawab amr mayap'al yudha'ab yang jerumiah aya yudha'ab mangka ayeuna dilepat gandakeun daw kitu mah non al adabu siksa yaumul kiamati di poe kiamat wa yakhlud atap kana doa yang bakal ayeuna langgeng itu man pihina itu adab muhanan bari dihinakeun. Illa man taba kecuali jalma nu tobat man wa amana iman man wa amila amal man amalan solehan kana amal soleh fa ulaika mangkali tu man taba ile eta yubadilu bakal gentosa ngagantian sa Allah Gusti Allah sayyatihim kana pirang-pirang kagorena itu ulaik hasanatin kana pirang-pirang kasayan wa kana Allah ghafurur rahim kabuktosan sa Allah teh eta maha pangampura tur maha ulas asih. Waman tabat jeung sing sajama tobat man wa amila sholihan jeung eta man beramal saleh fa innahu maka sesuna man eta yatubu ilallahi tobat man ka Allah mataban kalawan tobat anu hak anu sampurna. Wal hadisu bidzalika jeung ari hadis-hadis bidzalika tina itu fadilatut taubah. Hadis-hadis nerangkeun kautamaan tobat eta kasiratun sami seueur. Araja muslimun tus ngaluarkeun hadis muslimun imam muslim anallaha yabsutu yadah sesuna Allah teh eta ngabeberkeun Allah kana pananganna Allah bilaili ti peuting liatuba supaya nampi tobat Allah musian nahar ka jalma anu migawe kagorengan ti beurang. Wayab sutu yadahu jeung ngabeberkeun Allah yadahu kana panangan Allah binahati beurang yatuba supaya narima tobat Allah musi alail ka jalma nu migawe kagorengan ti peuting hatta tatlu asyamsu sehingga bijil naon asyamsu naon poe min maghribiha ti kulonna itu sams. Rek beurang rek peuting panto Allah selalu narima kerjaan-jalma ke seorang pendosa gitu. Wa Turmudi ngalukana Imam Turmudi wa sahahu jeung nyahekeun Turmudi kaya hadis. Inna min kibalil maghrib saesuna ti belah kulon teh lababan aya panto. Masiratu ardihi anu ari perjalanan lebarna itu bab teh eta arbauna 40 wasabuna atau 70 sanatan tahun. Patahahu mukakeun ka itu bab sa Allah azza wajalla Allah azza wajalla lit taubati pikeun tobat. Yauma khuliqa dina poe didamel as samawati wal ard langit jeung bumi.
palayak luku mangka teu ngonci Allah ka itu bab hatta tatlu asyamsu sehingga bijil naon panon poe minuti itu bab. Di kulon aya panto gedena 40 ka 60 tahun perjalanan lempang mencari lempang dibuka teh keur ayeuna nu tararoba tira ti langit bumi didamel can dikunci cenah pikeun kepe kiamat selalu terbuka pintu tobat Allah wasohaha jeung geus nyaekeun itu ayeuna kitu Turmudi aya don deui innallaha ta'ala ja'ala bil maghrib baban saestu Allah teh ngadamel ngajantenkeun Allah bil maghrib belah kulon teh baban hiji panto ardu ari anu lebarna itu bab teh eta masiratu sabina aman perjalanan 70 tahun ditobati pikeun tobat layu laku teu dikunci itu bab malam tatu salagina teu can bijil asyam suparan poe min kibalihi di belah ti arah-arahna itu bab wadalika itu hadis eta qaul ta'ala dawan Allah ta'ala yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha yauma yati dina poean datang naon ba'du ayatin sapalina pirang-pirang ba'du ayati rabbika sapalina pirang-pirang ayat atanapi tanda kekawasaan pangeran anjeun layan pau temanfaat nafsan ka awak-awakan naon imanuha imana nafsan al-ayah al-anam 198 kira diceroskeun walaisa jeung sanes eta fi hadir riwayatna riwayat walal ula sareng sanes dina riwayat awal naon tasrihun penjelasan biroqihi kalawan diangkatna hadis kama sorah sakumaha ayeuna perkara ngajelaskeun bi kaul masa al Baihaqi intah geus beres itu kieu wa yujawu sareng dijawab naon bi anna mislah hada kalan saeuna umpamana hadis eta la yuqalu teu diucapkeun min kibali ra'yi la yuqalu teu ucapkeun itu mislu min kibali ra'yi ti ayeuna arah atanapi ti segi pendapat palahu maka eta tetep pikeun hadis hukum marfu ari hukum hadis marfu wa Tabrani tadi ngal aya ahroja Tabrani kalau kan Tabrani bisa dijaidin kalan sadar anu sae lil jannati samaniyatu abwab eta tetep pikeun sundat teh ari 8 panto sab'atun muglaqatun ari 7 panto eta muglaqatun dikuncian wa babun ari sapanto eta maftuhun dibuka ditawati pikeun tobat hatta tatna syamsu sehingga bijil naon panon poe min nahwihi di arah itu bab wa Ibnu Majah ahroja Ibnu Majah bisa dijainin lau akhto tu lamun mah migawe dosa ranjeun kabeh hatta tablugo sehingga ayeuna nepi naon khotoyakum pirang-pirang dosa ranjeun kabeh teh asama ka langit sumatubtum ras tobat ranjeun kabeh tataballahu alaikum jadi narima tobat sa Allah alaikum ka ranjeun kabeh ieu kabok wal hakim ngalakeun hadis hakim wasahu nyaekeun hakim ka hadis min sa'adatil mar'i eta tina sapalihna bagian hiji jalma ayatula ari panjang naon umurna mar'i yarzuquhu bari ngarizkian kaitu mar'i sa Allah Gusti Allah al inabata karena tobat di antara jalma nu paling bagja mah diberi umur panjang bari diberi bisa tobat wa Turmudi wa Ibnu Majah al-Fatihah.